Aduh, kernosalgia kamu kak cari tanah. Nyai pak, sok asa ingat baheula mah lebaran teh karumpul keluarga ti mamana. Heeh nya, baheula ke kamu leutik mah dulur ti mamana teh kadarieu. Semenjak wahaji ka luar negeri, jadi asa jarauh nya. Heeh, da kumaha deui pan si Ua gegedugna. BTW pak, ai baheula kakak mah seker alit puasana rude teu. Ulah ditanya, geus SDG kamu mah hayangna setengah hari wae. Ih, nya kitu, asana mah sering tamat teu. Sering, nepi ka jam 2 siang. Da atuh, aku teh kan aslan besok teu kuat. Ah, alasan wae, justru alus nu boga aslama puasa teh. Ai eta bapa nyanda kertas naon? Iya, jadwal imsak jeung buka kamari dibere ku Pak RT. Ya Allah, meni teu karasa kedap bae tos lebet bulan Ramadan deui. Heeh nya asa kare kamari, waktu teh teu karasa. Aduh, sok inget masa kali teh kakak sok bantuan BEM nyiapkeun bukaan. Oh heeh, nyieun sop buah teh make na teh dekoko. Bener pisan euy, aduh. Sok teu sabar ieu mun dek Ramadan teh sok asa excited pisan. Tapi pan ayeuna mah si BEM na ge geus pindah ka Purwakarta. Kumaha tah nyieun sop buah na teh dekokona? Ah, enya euy. Tapi untungna ayeuna kakak kudu minum segar andalan nu anyar jang kebuka. Naon cik hayang asaan bapak? Yeuh pak, Fruity Coco Pandan plus Nata de Coco. Kini gak perlu repot-repot lagi cari teh manis, sirup, ataupun nata untuk berbuka. Berbuka dengan yang praktis dengan perpaduan manisnya teh, segarnya Coco Pandan, dan kenyalnya Nata de Coco. Fruity Coco Pandan plus Nata de Coco, minuman yang legend abis. Wah, bener euy, segar kieu. Kudunya toka ieu mah jaba kedeng deui bulan Ramadan. Pastina atuh pak, jaba ieu mah persediaan terbatas. Soalna Fruity Coco Pandan plus Nata de Coco ieu ayana di bulan Ramadan hungkul. Matak bade langsung diborong ayana ku kakak kami minimarket di Payun. You guys, bagiin momen legend Ramadan kalian juga.